Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah, muga kanca damu sadayana. Salamina ayat dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Abah rawuh Kang Kevin dina danget ieu masih keneh ditang tayungan ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalajengkeun carios-carios sanes anu kamari parantos maren. Kitu kanca kumbae ka kanca dangu sadayana di sakuliah dunya. Kanca Abah anu tetap setia jajaku malhoyoran kasiro karena rupining kasayan akang teteh terus ngarojong karena channel Abah. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Mangga madep sapertos biasa. Ulah hilap lalawuhna kopina sapuratina we pokona mah nyangakeun kanca Balati Demit. Yasana Bapak S. Sukanda. Kamari teh kanca parantos dugi ka beungeut ge beungep keneh geus jol deui utusan nu pikanyerieun dirangsadan jeung dipocot tina jadi heiho reup mongkleng sagala deudeuleuan duk deuk sundeuk sagala harepan karungkup ku bingung nungun-nungun mulang dibarengan ku wirang. Ah, duit ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Keur meujehna poek bulan harita teh. Mongkleng teu kadeuleu curuk-curuk acan. Angin ngagelebug. Hawa peuting karasa. Pohara nyecep tirisna. Bororah make hayang kaluar. Mun teu kapaksa paksa teuing ku papancen mah. Atuh da kaayaan nya poek mongkleng pika keungeun nya tiris matak hoream lumantung. Brai Darta mukakeun panto. Yuk angin nebak kana beungeutna. Ngelok deui bari meundeutkeun panto. Gek diuk dina sisi bale-bale bari nyarande kana bilik. Cekes ngotretkeun kayu api. Telepus udud bangun nuni mat. Bari marengan alunan lamunan. Kerebat. Jangerek nyimin ngalangkang dina panyipta. Bangun ngalange hayang diteang tina geus lawas henteu patembong. Atuh. Dahate mah teu bisa dipapalerkeun. Ngait meulit dina ati. Sumarambah dina bayah. Komo. Tibaranga denge majar Nyi Emin menang panyiksa anu pohara. Manisa jig-jigeun hayang init. Ngan bingung kamana nyusulna. Bari kapegat ku pancen nu teu bisa ditinggalkeun. Ari ayeuna geus putusanana. Dimimiti poe isuk. Dibere pre saminggu. Pikeun nyelang mulang kalembur. Anu kacida bungangangna.
asa aya lolongkrang pikeun mapai neangan nu dipitineung. Maksud manehna teh nya kitu. Sama meh kebat mulang kalemburna teh. Hayang bisa tepung heula jeung manehna. Ngarah boga beja nu hade keur kolotna. Nu ngarasa leungiteun ku anak sasiki. Lamunan tambah ngacacang. Pikir ngait berang peuting. Peureum kadeuleu beunta karasa. Teu beunang dipapalerkeun. Rus ras kagagas kanu eungeus. Boa moal ka alaman deui. Duh, peuting nu sepi jempling. Kuring rek nitip talatah. Beja gede tina hate. Ku angin sina dibawa. Pangnepikeun ka manehna. Pek susupkeun kana kalbu. Sina nyaksrak mapay rasa. Wayahna angin jeung peuting. Jung bawa talatah cipta kreteg nu mika sono. Teu kendat mika beurat salawas nami heman. Jisim jeung jirim rek nyusul. Sejama pai rek neangan. Puguh pikir geus pakait. Kacangcang tali duriat. Montel masket samar lesot. Kuat alah manan kawat. Piraku. Piraku make pegat. Tetepung nungtun sarusut. Ngorebat kasuat-suat. Sajutna darta turun tina beus di stasiun Bandung. Radang-radang heula. Bari rarat-reret kawas aya nu diteangan jeung didagoan. Atawa sugan pareng manggihan beungeut nu wawuh tanya-tanyaeun. Tapi tinu sakitu reana jalma nu pagiring gisik. Luput taya anu wawuh saurang-urang acan. Mun hare-hare mah sasat sia-sia aing-aing. Ari lain tukang beca mah nuranyong neangan muatan. Aya ketang. Mojang nu bangun ret deui teh. Malah aya sari-sari nu rada kulat kelet kawas ngahaja hayang di deukeutan. Gelis tur pantes budak awewena mah. Turug-turug keur alus bungkusna teh. Bisa make jeung nyusurupna. Tapi pikeun darta mah. Da lain eta nu keur diileng dititenan teh. Manangah aja we pura-pura nu teu nyaho. Bari terus we ngaleos. Darta pikirna anger ngait ka Nyi Emin. Hatena geus taya kesempatan pikeun mere tempat ka nu sejen. Ingetanana ngan semet gogoda anu kitu mah. Pikirna ngait bae ka Nyi Emin. Moal beunang dipopohokeun. Nu kitu mah cenah. Kulat kelet sote, ayeuna pedah kasebut jadi peta. Moal boa, saupama paamprok di lembur, keur manggul hurunan suluh. Bari jeung pake rubat rabet, paling untung ge, ngan semet nanyakeun jalan, atawa ngahiras nitah mang mawakeun babawanana. Moal leuwih ti kitu. Kanca dangu sadayana. Kakara oge darta leumpangna meunang mamberen sababara lengkah. Kadenge aya sora nu gogorowokan. Bangsat! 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 Pegat! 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 Ari dilieuk, lalaki dedeg paregel lumpat bari ngajingjing tas. Tukangeunana lalaki kolot jag-jag. Mudag bari cocorowokan. Menta tulung
jeng bangsat-bangsatan. Nudi udah gelumpat nak mani ti paparetot, tulang cileng. Ngajojoan lolongkrang nutu pas sedek-sedek tuing ku jalma. Nungudag mah, kawasna sabulang bentor. Lumpat bari seselendep jeng cocorowokan. Kawas nunya, pohara handeuleunana ku banda manehna nugis di badog. Untung aya lalaki nu ngajanteng rada rancingeus. Bareng jeung larna nu diudag lumpat ka hareupeunana, manehna sakilat pisan, sikuna direngkas. Tolonyong, blug, labu. Untung teu beungeut heula. Nu miheulaan ti susut nyium aspal teh. Tapi ari tuur jeung dampal leungeuna nu rikat dipake nahan awakna mah, teu burung we barabak. Bareng manehna rek cengkat, maksudna rek lompat deui, rikat digabrug bari tuluy pada ngarejengan. Kaprot, kaprot. Beungeutna pada nampilingan jeung pada ngagebugan. Atuh, ngan semet ngahegak bari teu bisa hojah. Berang ajar sia. Ceuk lalaki kolot nudag bari ngajewang tasna. Habak, habak nampiling satarikna. Nu dicerek teu terjelan. Bangun hayang lesot, bari rek hojah ngalawan. Iya, iya, nukasep cucungit bangsa teh. Gompleng deh, dampal ngena kana bengit bangsat. Hahaha, rek siagra hojah. Cekok deh, sepatu najong bujurna. Cik, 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 iya. Kumahayang nyawai redonges na. Duh, nyawai gering pantes. Rupa tenguyang. Tapi ada kakuan jahat. Jebet deh. Dampal ngena. Kaprot kena banget. Hahaha. Iya. Nungkasep goreng kokot mah. Jekok. Perep kena puhu celi. Ari gesidik. Si horeng. Anu pada nyiksa. Jengawarah teh. Horeng jang unang. Rikat darta nyamperken. Maksud nama kahudang. Kurasa tetegah. Jeng hate tepercaya. Piraku, pantar unang make kudu boga tekad goreng kokod. Kekekekekekeke, nyiksa mah gampang, gampang, gampang. Tapi, nah aranjeun teh, teu salah nyerak ieu teh. Ceuk darta mencrong ka nurea. Sareng jang unang barangret ka darta. Tambah ngaleketeui hatena, bakating ku ngarasa wirang. Nuker ngarejengan jang unang. Panona malik mencrong ka darta. Bari saurang ge, taya nu ngomong. Atuh pok deui darta nyarita. Atuh mun teh mah eta jalmana. Ulah sakawenang-wenang. Kawas di dieu eueuh wajib we jeung eueuh hukum. Matak naon pasrahkeun we ka polisi. Nah, matak tuman den. Geus ka polisi mah caru teuing make bisa milu ngawara. Tembal lalaki kolot anu kapalingan bangun pohara gemeseunana. Wah, hukum perang model nipong den. Ceuk anu sejen. Jep jempe. Dampaleungeuna oge reureuh teu ting jarbet deui. Sareng jang unang ngeluk tungkul. Tina irung jeung sungutna merbei ngaluarkeun getih. Darta semet wasa mencrong bari teu ngomong. Sareng hatena banget teu tega bari ngarasa teu sangka. Jang unang nepi ka ngaleok kana lampah anu serong. Darta, teu perlu ngahalang-halang. Najan nya maksud anjeun teh hade. Tapi moal aya paedahna. Sabab geus rumasa bongan laku jeung lampah akang anu salah. Ngaburung teuing ngagugu nafsu. Jang unang tanggah bari neutup ka darta. Ngadenge jang unang kitu kedalna. Nurea ngan semet bengong. Panona rutret ka darta jeung jang unang. Ah, dupi ieu teh saderek. Ceuk lalaki kolot muka palingan teh nanya ka darta. Sumuhun. Mana teu nyangka ge abdi teh. Walon darta rada nyimbutan wirang jang unang.
ngadengi darta kitu kedalna. Yang unang tamah ngalketai, hatena tambah karasa bersih jeng sucina teka darta. Dina lebah kermangih wiwerang teulem-eulem, ngaku baraya bari diganda hatena geus pinuh ku dirahetan. Mana komo mun disartaan ku dibales hade. Kana moal asa-asa ngaku dulur pat ku hinis oge. Langka kajadian kitu teh, mana antep karasana. Hampura jang, hampura. Rumasa akang teh kebeku dosa. Tekebat jang unang nyaritana. Kaburu kapegat manten kujolna polisi duaan. Geus beres ngayakeun paparikasaan saperluna. Jepret we jang unang leungeuna di bangkol sarta tuluy digiringkeun ka seksi polisi. Sakedapan darta seret ngahuleng bari mencrong ka jang unang nugeus di bangkol jeung digiringkeun ku polisi. Geus teu katembong mah kakara manehna celak kana keretek menta dianturkeun ka cicaheum. Rek mapai neangan katineung nugeus lawas teu patembong. Can gok oge manis ngalangkang asa dina panon. Kokolebatan marengan panyipta. Atuh galindeng sorana maninga dadak asa napel dina ceuli. Rupina, menuju perenya. Raos buka oge, ari jadi petak mah. Cek kusir keretek, malik ngararet ke darta. Saraos na oge jadi soldadu. Iyo oge, tiasa salsenya nyabaan, banewe. Nuju kagiliran pere. Walon darta. Ari, cek emutan mah, raos kene hirup di luar, bebas, leluasa, teka kurung ku waktu. Namun kita hari dibandingkan serang heiho mah, rupina aya sakinten kenehnya. Cek kusir. Itu pun anak, kasebat pengles teh salaresna. Teh aya serat-serat na acan. Dilatih na di dieu mah pajah teh keur calon pamimpin. Ari buktosna ayeuna teh cenah aya di Burma. Nyakeun weh. Raos, Pak, raos. Seueur pangalaman. Ya kan tenan upami dina jaman aman mah. Namun apan ieu mah sasat dina kaayaan perang. Mana emang teh leuh teu boleh melang. Heug anak lalaki ngan sasiki-sikina. Handeuh teh ku dibobodohna we. Eta mah sarua we jeung jaman baheula, jaman jelema-jelema. Diwerek ka Deli. Dibibitaan heula. Persis lah kitu anak mang mah. Kawas nu diwerek. Jeung ku kabeh deh. Di bobodona teh ku komico jeung ku kuco. Padahal maranehna teh tunggal bangsa urang keneh. Tapi nepi ka luas. Luas kitu abong keur kabeuli ku nipong jeung diparentah ku nipong. Rupina mah tos kabiasaan. Ya, ari kana maksad hade mah sanaos jadi adat oge teu nanaon. Tapi da ari mata ngabalukarkeun kana pigorengan mah. Kahayang, nya kahayang teh lah. Ulah sok dijarieun kabiasaan. Tobat ka pangeran, Mang Mahden. Oge sanes bade mumpang kana parentah. Namung carana kahoyong teh. Ulah ku jalan ngabobodo. Sumawona nyingsieunan mah. Darta teu nembalan. Atau pok deui kusir teh nyarita. Tupi Aden di mana dinas teh? Di Tanara. Tanara itu Pangalengan. Ya tu caket. Da ieu mah teu kasebat mentas lautan.
Da. Tanara betul kasabat mentas lautan cara pun anak. Cegusir nyabit deui soal anakna. Ongkoh deh. Melang teh ku eta itu keur jaman perang. Da nganggo kawartoskeun. Dianggo cocok mariem. Dianggo cocok mariem sagala. Duka aya keneh, duka tos teu aya. Duka aya keneh, duka tos teu aya dikieuna pun anak teh. Ah, ari bapa, asa kumustahil ari jelema dipake cocok mariem onaman. Cek darta. Ih, ari aden. Piraku atuh bohong. Piraku bohong anu bawa beja teh. Kapan geuning di dieu ge anu sakitu gangasna nipong teh. Komo deui di medan perang. Teu kebat kusir nyaritana da ditoel manten ku Darta supaya eureun hareupeun warung. Geus nyodorkeun duit tambanganana. Jut Darta turun. Kebat asup ka pakarangan warung. Punten. Dupi warung Mang Aja teh laras ieu kitu. Ceuk Darta neuteup ka bi emeh. Ah, laras. Mangga tulingi. Walon bi emeh dareh deh. Badaya kapuryogian ka Mang Aden teh. Ah, sumuhun. Aya linggih kitu. Antosan we atuh. Punya eta nuju ka itu tuh ka gempungan di desa. Parantos lami kitu angkatna. Ti enjing. Malami deui ge sumping geura. Ceuk bemeh deui. Bari neuteup ka Darta. Dupi aden teh di mana? Abdi ti Tanara. Gening tebih naker. Menawiin bi teh. Caket peti Bandung. Dah, kumaha atuhnya. Hentu aya jurungan pisan kang nyusuranana. Cek bi emeh. Bari nyicikin cai kana gelas. Sor, disuguhkan ka Darta. Kek. Dupi aden. Kantos tepang sarang emang nate di mana? Ah, parantos lami, nalika ka Cikampek. Kan tenan. Saban ka Bandung oge anu kalintang hoyongna nepangan ka dieu teh. Mun nya eta teh acan kalarsan we, nu mah tiasa ayeuna. Dupi embi di dieu teh, mung sareng emang bae duaan. Sumuhun. Kieu we geuning saumur-umur teh. Teh pisan menyatna. Kagungan rencang deui nya. Ceuk Darta deui ngolongan. Dumeh ti barang jol bangun sepi taya nu ngabaturan. Atuh nu ngahaja di papai oge lebeng tu tembong. Piraku sugan ari ngadadak ngadon nyumput mah. Pirak iluk duaan teh. Atuh da saleresna embi mah aden. Walon bi emeh bangun surti kana ngolongan. Dupi aden ngaja wae angkat ka dieu teh. Sumuhun. Pada eta we tos lami teu tepang. Nya sareng kalaresan we abdi nuju perlop. Ku kitu teh mah atuh da. Parantos lami deh. Henteu mimiosan tebi. Ki bae geuning uluk kutak di dieu. Malah katanara oge da ku punggur mah sering pisan mang teh. Ya ku kitu teh mah. Maklum mang nama ayeuna di parantos maju ka aki-aki.
Segala hoream Mbak Gunate. Dupi hoyong kacai ka palimana bi. Cek Darta pura-pura bawaning penasaran ku anu diteangan. Ai tutuk di pangker. Mah enggak kadie bae kalau bae jalanna mah. Nya punten bae atunya bi. Cek Darta bari asup ka jero. Kancadang diwalah-walah nu dipikasono kapergo keur ngeprek di dapur. Atawa kasampak aya dicai. Ari jol bet mata kareneg. Da puguh tetela nyaan eueuhna. Moal kitu. Nana ngabohong mah. Da geuning nu aya di warung oge nyebutkeun Nana teu boga batur pisan. Atawa gua masih keneh ngaringkuk di rumah sakit. Pedah kabejakeun nandangan panyiksa rosa. Atawa rek ngiles deui mulang ka panonobanana paraduan siluman. Darta pikiranana ngadadak sabil deui. Lungleng baluweng ku katineung nu geus lawas teu patembong. Disusul ngidul majar ka kaler. Los ka kulon cenah di wetan. Wungkul matak aral mapai-mapaina. Nah, tajan sumbing kehene geuning mang nanti Aden. Cek bieme sanggis Darta diuk dina urutna. Rupina teterasan bi. Aduh kata upami teras ke sindang layak mah. Mah gak tuh satu rumayan we dileut atau Aden. Mangga nuhun. Ditampi atuh bi. Cek Darta bari legu kue nginum. Mohon mangga. Nyanakan bae rencang nama. Ulah asa-asa. Na tamu di dieu mah. Keur kitu. Jol aya lalaki duaan. Nurek ngadon ngaropi. Acing. Kopina dua gelas bi. Cek nusa urang. Meregek diuk dina bangku panjang. Gigirin Darta. Gini ngelengoh. Perebae urang teh. Cik BM bari nyiuk gula kopi ku sendok tina keler. Ngutas nyiar dagangan ngan rek di adukeun heula hargana. Paur teu panuk jeung anu rek ngabajongna. Walau nusa urang bari ngarongkong kana pisang goreng. Geuning nyalira bae narisi nyai ka mana? Cek nusa urang deui. Eta keur kalembur. Betaheun meureun mana ngamprong oge. Bemeh nyaritana teu boleh ngilungan. Paingan sepi, nyasa teu sari. Enyanya asa ilang dangiang, teu aya kembang mah. Kancadang ngadenge kitu, Darta pikirna asa kageuing. Boa enya nu dicaritakeun teh nuker di teangan kumanehna. Ari anehna eta ku teu beunang di kolongan kumanehna mah BMH teh. Atuh anu duaan oge ka Bandungan ngirunganana. Mun nya teh mah nu dipimaksud teh Nyi Emin. Geus karuhan kitu mah. Darta pikirna tambah yakin. Yen nya Nyi Emin teh aya di dinya. Ari eueuhna mah tetela. Ngan disebutkeun anak keur kalembur soteh. Semet ngilungan. Ngarah teu papanjangan. Nuleungiteun. Nu sabenerna mah bisa jadi. Keur tatamba atawa ditambakeun. Pedah tas nandangan panyiksa rosa. Atawa memang nya. BMH jeung Mang Aja oge. Ngarasa kaleungitan ku Nyi Emin. Tuluy nyieun da ku kitu. Ngarah pianel. Lantaran sieun katempuhan lebah eueuhna. Mana tambah teu jongjon we pikiran Darta teh. Satungtung can jol mah Mang Aja. Atuh BMH nya kitu keneh. Can wani ngaku bener-bener ka Darta teh. Teu boleh cangcaya ku beja. Mangkaning geus pada ngomat-ngomatan. Yen tina pasah Nyi Emin mah kudu bungkem. Ari jol nu duaan, tong mual pisan nanyakeunana teh.
Oguh, baik. Kacaletot. Kurang-kurang natapis mah nyimbutan, karena matak ngahudang pepanjangan. Parandene kitu, toleh taki-taki, mikiran bahan pinaki senana. Bobisi pananya anu duaan, jadi bahan kepanasaran anu dikilungan tiheula. Keur kitu, jol mang aja nu diarep-arep teh datang. Gening aya tamu. Parantos lami ya, Den. Pokna ngareret ka Darta. Parantos, cek Darta bari nyodorkeun leungeun ngajak sesalaman. Ah, di dia tuh di lebet linggihna. Oh, engkong ah, nyase we di. Cek mang aja. Rupina nuju perenya, Den teh. Cek mang aja sanggeus papada diuk di patengahan. Sumuhun mawi abdi ngahaja oge ka dieu. Sering ari ka Bandung mah. Nanging nya kitu lah. Ari sambian bari dinas mah tara kalersan bae bade sindang ka dieu teh. Kawuh parantos tebih da ieu mah dialihkeun ka Tanara. Ih. Di kapungkur diantos-antos ku mang teh. Atuh mang. Bade kalembur awi teh, tetiak tacan tiasa jig. Arin lu jadi pokok nama, ya gitu we, teweleh kengkang ku kaayaan. Tekebat mang aja nyari tanah, kaganggu ku bi emeh nunyodorkan opiun. Ah, iya, anu bareto dicaritakan, mapai-mapai ka urang teh. Mang aja malik nyari tanah ka bi emeh. Punten bae atuh Aden. Baraku embi teh. Teu diangkeun. Nah, nya kitu teh bae. Ari leresan eta mah panginten Aden oge. Tiasa ngamaklum. Ceuk bi emeh bari ngojengkang balik di kahareup. Ke. Rupi si Nyai teh. Kumaha? Parantos kapapai. Ceuk mang aja bangun panasaran. Kanca da anggu sadayana. Darta nu datangna ka Mang Aja teh ngahaja rek mapayi emin. Ari pek dipiheulaan ditanya kitu. Atuh. Sakedapan mah ngan semet ngahuleng. Mentegeg malah tina boga rasa bakal buntu deui bae papayan teh. Mun segitu galagatna mah. Kapapai itu kapapai. Jadi lebeng bae atunya. Daya wartosna gitu. Ya lebeng dina hartosna tijonghok. Ari perkawis papayan mah nyakalintang natratna. Geus aya serentingan bawaning angin. Ngan hanyakalna teh sok kapeungpeuk ku anu ngilungan. Atanapi ku anu pagiling gisik bari api lain. Nya eta tina tuna teu terang dirupa. Da sakapeung mah sok buntu pisan. Kakilungan ku siluman. Nuwungkul loba alesan keur ucing-ucingan. Kitu mungguhing ceuk emutan sareng kayakinan abdi mah. Ih. Ari keur mah jeung mina bade teu yakin kumaha da puguh nyaksian. Nyaksian nya nya sanes bari ceuk beja wungkul. Nya kumaha ting balawarna barati bari teu puguh ti mana sareng saha nu maledogkeunana. Ah, di dinya tah malah diareup kajadianana oge ting belesat. Nyamber nipong. Ceuk mang aja bari regot we nyelang heulang nginum. Malah si Nyai oge
Oh cenah kita oge. Sehelanan diwat kusiluman. Ah, kitunya keyakinan mang mah. Apa dia tu yakin kumaha? Dah puguh ngalaman sorangan. Cik mang ajak deui bari derek dakwe nyaritakeun sakur kajadian di lalawak eta. Cimimiti kadatangan ku budak awewe nu ngakukeun ngaran Nyi Ikah. Aya nu karata-karata kana bilik. Isukna kabejakeun. Truk nipong ti jungkel anu nenggor ku balati. Atuh ngahaja mang teh ngangkir dukun anu ngakukeun ngaranna Nyi Omah. Kawauhan Nyi Ikah. Nu nyebutkeun cenah yen Nyi Emin teh diiwat ku siluman. Bari getihna satetes buukna salambar diserepkeun ka Nyi Ikah. Jeung rea-rea deui. Tug tepi ka Nyi Ikah diculik nipong ti Pasar Baru. Sasat diimeut taya nu kaliwat. Kek, dupi emang tegaduh sangka. Yen Nyi Ikah teh Nyi Emin tea. Manawi aya memper-memperna. Nyaeta arikan rupana mamang teh poho deui. Bubuhan geus sakitu lilana teu papanggih. Ari dina hate mah ti baranggok ge patepung. Jojo srek bae ngarasanya ah. Mana tuluy bae kumang sareng mina teh. Dianeg sina cicing di dieu. Ongko deui. Budakna aya bakat. Duh, pikanya aheun. Eta deui, nah aku mang hatanapi ku mina tara ditaros. Maksad dari kolongan dugi ka puhuna gitu. Yeh, kan tenan we. Osok makan tenan. Nyangannya gitu dak. Tara betus, mana poekeun oge. Atu ayeuna saparantos karuhan papendak sarang musibat. Hanya gitu we. Tapi dah sesah di kolongan anak teh. Sumuhun. Namung ayeuna mah parantos mangsana kabuka. Margi abdi teh kacida yakina. Yen Nyi Ikah teh Nyi Emin tea. Cuk Darta bercekes ngotretkeun kayu api. Klepus udud. Ah, duka tahu pami kitu mah. Mang aja teu kebat nyaritana. Kaburu tempas manten ku bi emeh nu ngahaja nyampeurkeun. Naon teh Aden? Perkawis si Nyai teh. Oh, nya. Ari sanggem ieu mah yeuh, Nyi Ikah teh nya Nyi Emin teh. Nya Sugan. Ari Aden uning ati mana kitu? Bieme malik ngareret ka Darta. Numutkeun pamendak we, sareng kayakinan abdi we ieu mah. Margi ari sareng jenisna mah, duwi ka ayeuna oge pan teu acan tepang. Ngalah eta margina, manawi abdi ngahaja dongkap ka dieu oge. Pentingna mah bade ngayakinkeun papayan sareng pamendak tea. Walon Darta ngahulang. Gampil atuh. Sae dibujeng ka cijerah bae rupina. Keke dupi di cijerah teh disaha. Di wargi emang sareng embi kene. Sanes. Eta mah bareng kina Neng Omah. Cek bieme. Dukun teh gitu. Leres. Margi da duka kumaha. Waktos katulungan titanara teh. Teu kebat dibantun ka dieu. Nya alesanana mah cenah ameh nyingkur. Sareng ulah matak ngariweuhkeun ka emang sareng ka emi. Dina parangna aya papariyosan ti pihak nipong. Ceuk mang aja. Namung ya kahartosna ku emang mah.
Rupina ayah hal anu tekinten demitna. Anu tekarampak ku panyasar emang. Ke. Nupi aden kau kan wargi nu jantan hei iho. Tegaduh margi sakaimut mada. Jadi telancek. Arik itu kumaha bi. Alah, tuh, bekilir bae atuh mang mah. Cek Mang Ajak bari deg-deg nyaritakeun Heiho Ajat nukung si datang mapai-mapai nyimin ka warungna. Tug nepi ka cuhcihna milungruskeun ka nyimin dina sanggeusna panggih jeung musibat. Adenge kitu Darta sakedapan mangahuleng bangun bingung. Kana hatena nyereset rasa timuru. Nu asa ngancurkeun sagala cita-cita udagan hirupna. Kurang-kurangna mah matak pugag nepi ka dinya. Boga rasa teh hartina make tuluy dipapai-papai. Mun seug karuhan katineung midua hate mah. Kek kumaha halusnya nya. Mang Ajak bangun nu surti kana pasemon Darta. Bari ngajug-jugan jero-jerona. Darta balem atuh pok bae bi emeh miheulaan nyarita. Ari emutan embi mah. Mending diburu ka ditu. Malah saena mah aden nyalira. Moal teu kakolongan. Sanis kara nu teu karampak ku Mang teh geura. Ah, leres. Asa langkung sae kitu geura den. Cek Mang Ajak. Ah, namung teu kada ayeuna. Keun, sawengi mah di dieu. Etang, gadon reureuh. Ongkoh deui. Mang we sono keneh. Kahoyong mah bade dibujeng ayeuna. Cek Darta nyimbutan rasa timburuna. Ulah waka tuh, mending oge enjing. Kenda parantos puguh dumukna iya ayo nama. BMH oge milu megatan, bari nyerengeh seri. Ah, moal den. Moal ngejat deui ayo nama. Mana engal we cerek enjing mah. Kumaha cenah kanca. Sanggeus nyimin tepung jeung Darta. Nah kira-kira na pureuneun diajak mulang kalembur. Ah, kewenya antos anu salajeng. Nah. Mangga kanca ieu carita. Cag. Urang tunda dihanjuang siang, teundeun dihandeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.